Dinapoe katilu prepanjang tahun baru Islam, Satuan Lalu Lintas Polres Cimahi ngelarapkeun di sistem searah atau one way pikeun patalima marga nu ngadegdeg ti Bandung ngajugjug ka tempat wisata Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu mangkukna. Eta ketak teh di sorang pikeun ngungkulan patalima marga di Lelewek Lembang. Nya kawas kitu kayaan patali marga di Jalan Raya Lembang anu ngalarapkeun sistem searah atawa one way di hareupeun tempat wisata Palm House tepi ka sisimpangan Betrik Lembang. Eta katak teh dilakonan ku Satlantas Polres Cimahi pikeun patali marga anu ngajugjug ti Bandung ka tempat wisata Lembang Bandung Barat. Eta rekayasa jalur searah teh dilakonan pikeun ngungkulan macet kendaraan wisatawan dina poe katilu prepanjang anu karereanana kendaraan ti saluareun kota Bandung. Pangna kitu batan poe Jumaah samemehna patali marga dina poe katilu prepanjang tembong leuwih geugeuk. KBO Satlantas Polres Cimahi Ibtu Dudi Iskandar nandeskeun tepi ka poe Sabtu beurang teu kurang ti 5 tepi ka 7 kali sistem one way dilarapkeun. Lian ti one way kanalisasi pamentasan jalan jeung parkir kendaraan anu sejangan deg-deg kasaban tempat wisata oge dilakonan. Ya baik, saat ini situasi secara umum masih kondusif. Namun ada ruas yang memang saat ini cukup meriah, padat namun tetap mengalir. Saat ini untuk wilayah wisata Lembang khususnya Palm House dan Asia Afrika dari arah Bandung masih cukup meriah, sehingga saat ini kami melakukan pencairan dengan cara CB One Way, mengutamakan arus dari bawah dulu ke atas. Selain itu juga kami melakukan kanalisasi terhadap parkir kendaraan yang akan masuk ke wilayah wisata Lembang, juga kanalisasi para penyeberang jalan, seperti itu. Tapi kapoe Sabtu pas sore kendaraan wisatawan tembong ngagegekan jalan. Kukituna sistem one way bakal dilakonan salila prepanjang tahun baru Islam Kiwari. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.